Hi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulah pokoknya di subscribe channel Ale Cak Cepot. Nusak ngaheureuy teh nya na channel YouTube-na. Hihi. Sugan wae kahiburnya ulah poho ditonton sampai anggeus. Di like, komen, share, subscribe nu paling penting tah. Hihi. Nya, geus. Astur nuhun. Aduh, yeuh. Zaman kiwari lain minuman manusia bae anu dioplos. Oreng sih minuman kuda besi ge dioplos. Paingan kuda besi loba nu dibawa kana dokter Hanes bengkel otomotif. Cek dokter Hanes otomotif teh aya nu paru-paruna kotor, lemah jantung kuda besina. Efek minuman oplosan mah minuman kuda besi ge dioplos balong. Tabugaknya. Heuy, le, sekadi sia lah aing baturan aing gah keur parusing we aing sorangan. Geus kadi lah. Engke sih engke sabar. Yah, sia mah loba kangke. Ih, siapa? Geus buru lah. Kerhaing nyatu aing. Nyatu yo di dia ya loba yo. Naon? Anu maot. Tujuhna. Anu maot ka tujuhna ieu nyatu urang di dia. Di dia naon? Geus aya ninggal di dia yo ngajikeun urang. Emang bisa ngaji? Nya teuing lah. Lu nyatu we. Maca Fatihah 3 kali geus balik. Kayak kadinya ke siap. Geus sok ka dieu sia yo. Sabar. Wih. Cager le. Untuk Dah sia. adanya kuda besi dia aku naon? Yo. Kamari aing meuli minuman kuda besi. Oh, Dinupkeun kana kuda besi aing. laju Pas di jalan ngagerbak eta kuda besi pareum bae. kan kayak beli minuman jeung kuda besi mah anu murni, ulah dioplos-oplos kan mabok dah. Nya. Heeh. Oleng ki cita. Gong. Pareum deui. Kan jengkel. Urang keur ditumpakan pareum deui, berebet deui. Anu ngoplos eta nya. Lamun dihukum eta kumaha hukuman? Hukumanna Pantes naon nya? Cak sia naon pantesna? samper ku galedeg. Jempen taruh galedeng. Tutung. Nya teuing. Tah tutungna beren bensin dah makin ngecebluk bari dinya. Oh dioplos. Aduh, ieu heuh nya. Aduh, aing bingung ieu isukan mah ieu pot. Aduh. Jika sikeun aing nek lalakon ieu mah pot. Tak kunaon. Biasa pot kuli leumpang poek balik poek pot. Ngambilan anu soek. Sia mah. Lieur jangar kiwari nyar pagawean gua rarati. Nya Ya aing sebagai rakyat loba duitna, tapi duit aing ka mana eta? nya mau ke mana? Oh, Dipauk, dipaok saha? pejabat. Tumpak paok pamali. Nya pamali. Tapi 600 triliun eta loba sia. Loba komun pake meli ieu mah. Sebotol Naon eta? kecap. Sia mah. Aduh. Nya zaman kiwari ya. Alam geus dirusak, banjir di mana-mana. Cek keterangan mah mungkin alam sudah tidak lagi tersedia lah pertemanan jeung manusia nya. Itu Atuh alamna dirusak na ge kuno jelema boga duit doang, jelema masyarakat mah eueuh tidak ngarusak. Paling ge mun nuar kayu teh mah kanyahoan tewak. nya Iraha kan kebutuhan saeutik. Eta mah nu loba duitna ngarusak hektar ge. Ya Allah. nya Eleh kudu berduit mah. Ngan ipot kan mandiri di dieu ge pot. Ieu kunaon sia? Jalan di dieu mah kadang orek sanca manuk bae. Sanca manuk mah belang bagus barang jalan. Belang rusak. Sapotong hade, sapotong HD. Lieur aing.
Kabayang emang ku sia. gede cenah anggaran tapi Kabayang ku sia. oh Anu mau motor ke dek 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 dek. harapan mah aku udah suku tilu. Iya, udah besar kalau dibawa. Emang kuda besi eta nu Aduh, kumaha iya. nu suku 2 suku 4 ya Suku 2 suku 2 oh anu bisa diinuman eta. nu oplos Nya, nu oplos na sugih nya. oh bang nu dioplos nama nu minum nama oh ngog-ngogan Jelema boga duit hayang manyar nu lebih nu ulah kitu teuing lah aya duit ieu. biasa yang penting untung yang penting cenghar maneh namun teu mikirkeun kana ieu nu ieu paham eureun Nya, indek baberes dapatnya geus geura. soalnya yang naik OTW merantau Sia barhalami merantauna. 7 bulan dina kandungan 8 bulan ngabarojo Nya tos kali itu sia leungeun aing geus cangkel kelan wayang aing. Guys, para neyagannya, para penonton. Sakitu wae di channel Ale Cak Cepot. Ulah poho di like, komen jeung di share-nya. Guys, sakitu bae hiburannya.